Mangrebu-rebu kendaraan wisatawan tisaprak pue Jumah ka peuting nakeun tapi ka pue Sabtu isuk-isuk mimiti ngagegekan Kota Bandung. Tekurang ti 15.000 kendaraan kaluar tina gerbang tol Pasteur ngajugjug ka Kota Bandung ti mimiti wanci janari tapi ka isuk-isuk. Eta kendaraan teh ngagegekan sawatara jalur di Kota Bandung anu ngajugjug ka tempat wisata Lembang pue Sabtu isuk-isuk. Tapi kapoe Sabtu isuk-isuk mang belas-belas ribu kendaraan geus mimiti ngagegekan gerbang kaluar tol Pasteur pikeun ngamangpaatkeun prepanjang Natal tur taun anyar di Kota Bandung. Eta teh ngarojong pihak Tol Jasa Marga muka 11 gerbang tol pikeun ngurangan macet nalika patali marga kaluar ti tol Pasteur. Dian tikitu jumlah kendaraan anu kaluar wanci peuting mangkukna ngahonta 38.000. Tapi dina jam 12 peuting tepi ka jam 8 isuk-isuk, jumlah kendaraan anu kaluar tina tol Pasteur geus ngahonta 15.000. Diperkirakan puncak arus keluar di gerbang tol Pasteur pada pukul 15.00 sampai pukul 17.00. Untuk kondisi hari kemarin, lari yang keluar di gerbang tol Pasteur awalnya di 2.500, untuk hari ini diperkirakan awalnya di angka 3.000. Bisa giringin etapa tali marga tembong gegek di Jalan Pasteur, Setia Budi, Tirta Pasir Kaliki, Kota Bandung. Yuana Kurniawan, Bandung TV.